Assalamualaikum. Salam. Aya peryogi naon? Punten ieu teh laundry. Muhun laundryan. Bade ngalaundry ieu. Heuh atuh bara laundryana sok cana ka dieu. Hah? Eta kumaha mesin atuh ari eta mah. Kan aya. Kan sarung we. Aya aya sarung sok mangga di ieu lah tuh. Tah geus wayahna make ieu heula, bajuna di laundry heula. Assalamualaikum. Salam. Laundryan beres. Oh, beres gerak. Ya. Akang nuju naon eta? Nuju ngalaundry. Ngalaundry, ngalaundry naon? Di harudung kitu geuning ge. Teu di celana ieu. Teu di celana. Di baju. Hah? Aku dibuka coba. Nya tuh ngagula be. A few moments later. Oh, muhun ieu nu abdi. Nah, ieu teh ning sanes foto abdi atuh di dieu teh. Pan ieu mah foto istri abdi panginten ieu mah nya. Oh, sugan teh foto nu abdi. Ieu teh janten sabaraha ieu? 10.000. Dianjuk heula tuh nya. Oh, dianjuk 3 bulanan di dianjuk ge. Ah, Ah, wayahna we ulah waka atuh Ulah waka. angke we bisa ditaroskeun ku dunungan aduh ulah waka. Jadi kumaha atuh? Ulah waka we wayahna ieu ge tuh. Antosan acuk capek garing. Hah? Hah?